Bagja keur penghuni surga maker kaum bapak-bapak engke di akhirat bakal menang pendamping 70 bidada. Sia pikirkeun ku akal 70 bidadari per hiji bidadari na susuna 2 dikali 70 140 susu tunggal poe nyusu legeng nyusu anjay tunggal poe nyusu hei tenjiga anu di imah pengen kararemong hei anu di imah mah jika Quran butut berburu mah apal Quran butut ku butut-butut na eta Quran dibaca teka baca dan ngesbutut dipicen doraka begitu punya dikukut ngesrayu dipicen doraka makanya buru-buru sing getol ka masjid daek berjamaah haji ulung main asuk kasur sia 140 susu haji sia alwar selamat menen nana yang tuh kalau edana hei tenang anjay 140 hek salah lengger pak teng anu di imam mel kebalik beri makana sing daek cita-cita teh mulia asup ka surga itu kan hoyong ka surga bu hoyong lan hampura ibu-ibu mamual dibere 70 tetep bae si bapak hiji lato-latona dua lato-latona ge anger we dua ngan eta aneh nasalaki ahli surga seibu alhamdulillah ya Allah aya angin hiliwir langsung rubah mukana alah aya hiliwir deui angin seret rubah deui mah gonta ganti raraina teh sot jadi Aliando sot aya datang angin deui rubah deui jadi Tomingse set datang angin deui jadi Roma Irama sakahayangna ibu harita keneh Gusti abi baheula teh keur nonton sinetron ya, hayang jiga Roma Irama kontan harita keneh jadi Roma gunta ganti arek sajam sakali ge paduwetain kumaha ibu kitu tah makana nikmatin saja lamun salaki jaman ayeuna hideung kembali kayaknya lah kenapa RT di surga mamual hidung alhamdulillah makana supaya di akhirat itu anger hidung titah abringken sing daek na ngaos pinuhan madrasah pinuhan masjid sing daek na ngaos ini mengaji mengaji deh kahartos ya kahartos ah gitu oh nasi mamanya hok cai gitu oke senasa laki ayu hidung arek tuh hidungku maha ungal poe kapanasan nyenyakel pacu nyenyakel pore kurulang kuruling mangulan batu ngunyal ngadu wah musuh sakali dicabak ku salaki teh asapa antel ejeung parun ieu teh leungeun salaki atawa parun
Dagaro teh lain ku kupu. Arun kuleuleun kitu teh dasar sangaleun hungkul. Nikmatin saja. Iya, leres pusar gitu. Kitu mah. Kesang aju tong usup wae. Aduh. Makana ya alhamdulillah ya momentum muludan sing jadi pelajaran kamu orang sadayana bersyukur kulahirna Kanjeng Rasul. Kumaha saur Allah dina Al-Qur'an Ibu? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Komandoan kulengen komandoan. Sok bantu Pak Ustaz. Allah, siap kitunya. Siap. Yo, kieu yo. Allah. Allah. Bebelkeun pandangan berhenti. Contohna 1 2 3. Allah. Nah. Berapa yang teuing da Allah. Bismillah.